Alhamdulillah zakat fitrah kamari. Alhamdulillah tos sabar tahun ieu meles katampi ku masyarakat fakir miskin. Alhamdulillah. Kawit nama abi rada deg-degan, aduh kumaha nyarek dicandak kena MBG. Aya nguping-nguping atas perintah saha duka yakin abi Bapak Presiden urang moal ditah kitu. Tapi lamun sudah terang-terangan berapa juta hektar kebun sawit di negeri ini tanpa bayar, tanpa pajak di zaman Luhut bin Sarpanjaitan, eta mah geus teu boga kaisin terang-terangan, geus jadi iblis tah mah konglomerat. Ai rakyat dikeke aku pajak lalamet di udag-udag tapi kalian cacopet rakyat, betul? Ya Allah, ampun PPH, PPN. Dan ini sedang dikampanyekan terus oleh Yahudi. Di modalan mah anggar ku tangkurak Yahudi jeung Amerika, Pak. Tak mudah-mudahan ku Iran hancur lebur ta Amerikanya. Jeung Yahudi teh nya, jeung Israel gitu. Mudah-mudahan dihancurkeun ku Iran. Abdi mah ningali Iran lain ningali si ahna. Ningali negara nu wani ngalawan Amerika jeung ngalawan Israel. Tah we kuring mah ningali. Bujang-bujang Iran nu masih keneh maca syahadat, nu masih keneh maca Quran, Spanyol ngalawan. Perancis tos mulai ngalawan. Negara-negara Eropa yang bergabung di NATO pun tidak mau berperang dengan Iran. Ku kitu we bunga ngupingna urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Falaqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tukhbarun. Al-ayat sadaqallahul azim. Kapayunan pangresa para kiai, para ajengan, wabil khusus kersana guru urang pangresa Kiai Haji Iwan, wabil khusus sahibil bait kersana Kang Asep, miwah hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kapungkur Nabi Adam sabada lulus kenging diabenkeun mun ayeuna mah cerdas cermat jeung malaikat. Unggul Adam alaihissalam dina pengetahuan nu dipasihan ku Allah Rabbul Alamin. Teras we ku Allah Nabi Adam teh dikakaenkeun mun ayeuna mah rihlah ilmiyah. Barang nuju rihlah ilmiah Nabi Adam ningali rupi-rupi makhluk damelan Allah. Di antawis makhluk nu katingali kauninga ku Nabi Allah Adam alaihissalam aya japati burung merpati sajodo di kangjeng jalu keur silih. Naon namina? Keur silih pacok. Keur silih naon cenah? Silih pacok. Mun bahasa urang Jakarta mah keur bercengkrama. Sepasang merpati jantan dan betina berbesraan di payunan Nabi Adam alaihissalam. Terus Nabi Adam ngertek dina manahna. Nun Gusti betapa indah hidup jika punya pasangan. Pan Nabi Adam teh can gaduh garwa da Sayyidatuna Khadijah teh can diciptakeun ku Allah. Awasnya Nabi Adam teh manusia pertama. Manusia nu pertamanya sanes lamun aya paham Nabi Adam gaduh ibu keneh hartosna Nabi Adam boga indung berarti na manusia pertama sanes Adam Pak. Bertolak belakang eta. Sareng anu parantos kitu ijma para mufasir. Bertentangan teh. Malih ayeuna mah cenah Nabi Adam teh boga indungna teh ngaranna Siti Anisa cenah. Malih tambahan deui Nabi Adam teh cenah eta teh orang Jawa deui nepi geus ngacaprak. Sakalian we sebut Nabi Adam orang mana? Orang Gunung Sindur atunya sakalian cek. Awas urang teh ngiring ka paham eta, tuturkeun para ulama dina nyarioskeun tafsir tentang Nabi Adam dina Al-Qur'an.
gancangna carios Nabi Adam ngereteg manahna ningali japati atanapi burung merpati yang sedang bercengkrama kabita Nabi Adam betapa indah cek Nabi Adam kereteg manahna lamun hirup gaduh pasangan kos merpati jantan dan betina Allah miwarang ka malaikat supados nyandak tulang rusuk palih kiwa Nabi Adam nomor 18. Apan para bapak dina struktur tubuh orang teh aya tulang iga, tulang rusuk kiri kanan. Kanan 18, kiwa 18. Ku Allah dipiwarang ka malaikat. Candak atanapi cabut tulang rusuk Nabi Adam nomor 18 palih kiwa. Dicandak we ku malaikat. Terus Allah nyiptakeun Hawa. Didamel Hawa, Sayyidatuna Hawa didamel Nabi Adam nuju tapakur nuju merenung kena keagungan Allah. Nyemutan manuk teh apa? Anu sajodo, secepat kilat ku Allah didamel Hawa, Ummu Hawa. Barang katingali aya istri gelis lawan jenis Nabi Adam ge dajalmi normal Pak. Normal. Tak upami aya pamaget saha wae pamaget eta mah ima bujangan wa ima gitu terus gaduh bojo mun ningali nu geulis sok curing hak teh turunan Nabi Adam cirina. Nabi Adam ge curing hak Pak. Dina tafsir Al-Ibriz gitu. Nabi Adam teh ningali ka payung geuning aya makhluk manusia tentrangeun namina saha geulis ka wanti-wanti. Ai saur Nabi Adam, "Hei wanita cantik, kemarilah engkau mendekat kepadaku." Di sauran mun bahasa urang ayeuna meureun diketrakan. Geuning urang geus sepuh sok refleks Pak, lamun di lampu merah di Tasik, di Bandung, urang liren lampu merah sapalih motor, nyendak motor dibuka helm geulis sok ngalieuh we hoyong teh urang teh hawana teh. Kadang-kadang refleks teh mencet klakson teh klakson. Abdi pun bojo sok ambek teh. Lah ceking da ti Nabi Adam kieu teh kumaha ada turunan Nabi Adam. Nuhun. Babakuna teh. Di sauran we ku Nabi Adam Hawa lain Hawa teh cantrangeun namina hei wanita cantik kemarilah engkau tali ka dieu caket ka kami cek Nabi Adam eta Hawa ngawalerna Pak Masya Allah mudah-mudahan jadi panutan keur sadaya kaum istri diwaler ku Hawa anjeun lalaki kami awewe eueuh ti dituna awewe kuduna tulang tinande lain kami nu kudu nyamperkeun ka lalaki sanajan dijanjian di pasar Cikijing rek dibelikeun baso di dagoan di Cingambul make Honda Brio ge kami moal indit sebab kami awewe lain kudu budak lalaki kitu cek Hawa. Da ieu teh kedah ieu teh didugikeun ku para bapak ka anak para wanura sabab ieu mah teu aneh aya awewe budak-budak ke pabeget teu aneh malah leuwih aneh deui leuwih ajaib leuwih naudzubillah nya mudah-mudahan teu terjadi awewe ngudag-gudag awewe ayeuna mah nauzubillah yamin teu normal eta mah ai Nabi Adam resep ka Hawa begitu ningali eta mah normal pameget ka istri normal ngaranna istri ka pameget normal ngaranna mun pameget ka pameget gelo ngaranna istri ka istri edan ngaranna teu normal Pak. Dan ini sedang dikampanyekan terus oleh Yahudi. Di modalan mah anggar ku tangkurak Yahudi jeung Amerika Pak. Tak mudah-mudahan ku Iran hancur lebur ta Amerikanya. Jeung Yahudi teh nya, jeung Israel gitu. Mudah-mudahan dihancurkeun ku Iran. Abdi mah ningali Iran lain ningali Syiahna. Ningali nagara nu wani ngalawan Amerika jeung ngalawan Israel. Tah we kuring mah ningali. Bujang-bujang Iran nu masih keneh maca syahadat, nu masih keneh maca Quran. Spanyol ngalawan, Perancis tos mulai ngalawan, negara-negara Eropa yang bergabung di NATO pun tidak mau berperang dengan Iran. Ku kitu we bunga, ngupingna urang, bunga. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tanya si Donald Bebek. Nya unik pika sebeleunana si Donald Bebek pan ningali nya huluna kitu, nya kembung pan buukna. Presiden Amerika nih. Ya Allah ya Kak, ngaheureuy-heureuy kana ka umat Islam. Boga menteri perang ngomongna kamari pan pinyerieun kana manah urang tapi keur para ulama nu sok maos tafsir mah tos uningaeun da kajadian eta teh kalebet kana al ibrah bi umumil labdi wala bi khususi sabab da teh Pak geus aya ti baheula menteri perang Amerika nyariosna kieu
Musuh kami mah lain Syiah baik, Sunni, Syiah, Islam di dunia musuh kami. Terus terang-terangan. Disangkana meureun Allah sare ku maranehana ku si Donald Trump teh. Alhamdulillah geuning. Pangborangan aja lemah sa alam dunia kadinya heula sakedapnya. Urang Israel jeung Amerika, Pak. Borangan sartosna. Asal ngadenge serina lompat ka gedung di bawah tanah. Eta borangan. Tapi tingali orang Iran, tingali orang Yordan, tingali orang Irak, tingali orang daerah Kupah, Basroh, tingali orang Syria, orang wilayah negara Syam, Masya Allah. Eta ningali ranjau we budak lemet dibukaan. Da abdi mah uningat teh pun anak 4 tahun di ditu di ayeuna ge can buwi. Gaduh putra istri parawan usia 20 bade 24. Tos 4 tahun rengsetah pinti Banten teras ke Kediri ayeuna aya di Yordan 4 tahun eta bom teh direkaman ti luhureun kobongna seserian we jeung rencang-rencang istrina jeung sesama santriah di arah perbatasan Yordan ke arah Palestina teh direkam eta dikirimkeun ka simkuring sareng pun bojo ataupun bojo teh nangis ka simkuring abah kumaha budak urang bisi ninggang bom ka asramana geura pulangkeun ai cek abdi borangan cekeun wae budak paekeun neangan ilmu teh geus geura sare bojo abdi teh kulem giliran bojo kulem abdi nu ceurik Pak beda aing ge jelema insyaallah ya karim urang ditu mah kena bom teh tos wangsul deui eta istri anu terhormat gitu Pak. Hei pameget lain kudu kami nyamperkeun anjeun sabeunghar kumaha maneh cek bari paus sabogoh kumaha ati kami kabandang ku anjeun sakumaha hebatna anjeun sakumaha gagah perkosana anjeun kami awewe kami urang rawa awewe boga kahormatan lain kudu kami nyamperkeun ka anjeun tapi anjeun lamun nya boga maksad mihukum mileuleung ka kami geura datang ka imah kami geura lamar kami ka kolot kami kos putra Kang Asep nu dilamar tah kakarak eta awewe terhormat ternaon cina terhormat Pak. Bunawe gudak-gudak lelaki itu terhormat, hapunten. Itu terhormat. Murah kos harga uyah mungkin. Barang disauran ieu Hawa Sayyidatuna Hawa manusia jenis perempuan pertama Hawa. Sedangkan manusia dari jenis laki-laki dan perempuan yang pertama adalah Adam. Sebab tidak ada manusia sebelum Adam. Semua sepakat para ahli tafsir di dunia. Eta Adam nyauran kah Sayyidatuna Hawa. Hawa teh nyamperkeun. Akhirna Adam alaihissalam nyamperkeun Hawa. Adam ngelehan nyamperkeun. Nyaketan ka Hawa. Barang tos caket. Maklum pameget Pak bari bogo pan eta teh hoyong gudan godin mah ceuk urang Banten mah gudan godin teh namina hayang cubak-cabak gitu sumping malaikat ai sur malaikat Jibril teh dam bro kieu lah bro cenah sabar dulu bro cuman bahasa urang kieu lah sabar anjeun kudu nikah ka Hawa udah naon cenah udah nikah mantak akad nikah kalebet kana syariatun qadimatun maklumun bidoruri tadi tos ka maklum secara mudah diketahui oleh umat Islam bahwa akad nikah teh syariat ti Gusti Allah dia bukan syariat baru dia bukan diadakan di zaman Nabi Isa bukan diadakan di zaman Kangjeng Nabi akhir zaman saja tapi akad nikah ternyata sudah berlangsung sejak manusia laki-laki dan perempuan pertama Adam dan Hawa diciptakan ku Gusti da moal mungkin aya Nabi kumpul kebo moal mungkin sarua jeung tengah hormat kana syariat Allah jeung mustahil aya Nabi tengah hormat kana syariat Allah mustahil Pak sadaya Nabi mah baik Nabi nu jadi Rasul baik Nabi teh jadi Rasul sadayana ge meunang syariat ti Gusti Allah ngan aya nu wajib nyebarkeun ka kaum aya nu teu wajib nyebarkeun ka kaum lamun wajib nyebarkeun ka kaum Rasul ngaranna lamun keur sadiri jeung keluargana teu wajib ka kaum Nabi teh jadi Rasul ngaranna Pak sadaya sukro pasti buleud ngan teu kabeh nu buleud disebut tuh aya nu buleud selain sukro aya Pak
aya tai embe nya leresnya ayanya aya kaleci bulet lain syukro. Nabi Daniel, Nabi Sam'un Al-Ghazi, Nabi Samuel, Nabi Haidir Balia bin Malkan, eta Nabi terjadi Rasul. Mantak dina Jam'ul Jawami, fan nabiyyu huwa insanun. Awas, Nabi mah eueuh ti bangsa malaikat, Nabi eueuh ti bangsa jin, Nabi mah kabeh jenisna manusia hayawanun natiq. Jalmi manusia terdiri tina roh jeung jasad, terdiri tina akal jeung nafsu. Sadaya Nabi Rasul jalmi ngan uhiya ilaihi, uhiya diwahyukeun, dilungsurkeun wahyu, dipaparinan wahyu ilaihi ka eta insan. Tah Nabi Rasul Nabi kabeh dipaparinan wahyu ku Allah. Wa ilam yukmar bitablighi, bari sanajan teu diparentah eta si mantea, si insan tea, si nabi tea bitablighi ngadugikeunna eta syariat ti Gusti Allah. Pain umiro bidzalika para rasul, maka lamun dipiwarang nabi menang syariat ti Allah, dipiwarang kedah ngagaduhan teritorial umat, kedah ngabina umat, ngabina kaum, darajatna tina nabi naik jadi rasul. Mantap ketika Mirza Gulam Ahmadiyah Qadian mengatakan, nabi kami Mirza itu bukan nabi yang membawa syariat, eueuh ti dituna. Ngaran nabi mah pasti bawa syariat, ngaran camat mah pasti mangabawahi sakacamatan, ngaran bupati pasti nyepeng sakabupaten, ngaran gubernur kos bapak aing bapak KDM nyepeng saprovinsi. Aya jelema ngaku aing teh camat ngan teu boga wilayah, aing teh kepala desa ngan teu boga desa, weureu eta. Jadi Mirza Gulam Ahmadiyah Qadian teh weureu eta teh. Nauzubillahi min tos. Nabi Adam nyandak syariat kangge dirina, kangge garwana, kangge putrana. Maka ketika anjeunna nyaketan ka Hawa lungsur syariat ti Allah ka Nabi Adam, saur Jibril, anjeun kudu nikah ka saha? Ka Hawa nu dipikabogoh ku anjeun. Sapuk we Adam jeung Hawa ngahiji ridho Allah. Jadi syariat nu berlaku ka Nabi Adam, yakni akad nikah Adam ka Hawa disakseni ku Jibril sareng Ajrail. Jadi dina masalah saksi dina bab nikah eta ti zaman Nabi Adam geus aya Adam nikah ka Hawa, saksina Jibril jeung Ijrail. Kan timbul pertarosan. Pak Ustad Miftah ari Nabi Adam ka Hawa naon maharna mas kawina, pancan aya toko emas di Cikijingna ge. Nya boro-boro kitu lembur Cikijing na can aya ngaranna itu san manya cenah aya akad teu make mahar, pan eta teh akad nikah teh akad anu sakral, anu mitsaqon ghalidha, aya perjanjian anu mengikut, anu sangat anu mengikat sangat tajam. Akdun yatadomanu ibahata watin bilabdiin kahin au tajwijin au tarjamatihi. Saur dina tafsir Ibriz mah Nabi Adam nikah ka Hawa teh maharna mas kawina ngangge solawat ka Kangjeng Rasulullah. Solawat pak kan Nabi, solawat kan ke cina Pak Ustad apan Kangjeng Nabi Muhammad kita can aya apan memeh Kangjeng Nabi Adam diciptakeun ge nur Kangjeng Nabi tos diciptos aya tos diholku ku Allah, tos diciptakeun ku Allah. Kadua perkawis dina tiang ares pantos masyhur dina tafsir tos pada uninga urang ti para ulama didugikeun seueur katerangan terutama dina tafsir bahwa diuningakeun Kangjeng Nabi Adam wangkit bade diturunkeun ti alam dunia tawasul ku jenengan saha, ku jenengan Kangjeng Nabi nalika tos turun di dunia hayang dihampura sing horeng Nabi Adam terang kena jenengan Muhammad teh kantos tangga ningali kena tiang aras, dina tiang aras teh aya tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Eta teh aya dina tiang aras Pak. Mantak wajar hapunten nya hapunten. Sene naraka nu ngabulen sirot pan sirot teh kitu tah. Jembatan cukang di handapna naraka ngagedur di bulan. Talamun aya nu maot nyandak la ilaha illallah. Eta sene naraka pan teu pareum redup lungsur
kantun engke ujianana nu meunta saha bae aya useup di dieu tapi jiga useup besi seukeut herang besi bodas seukeut jiga useup gede lancip eta keur ngabandringan jelema nu ngalewatkeun sirot Pak. Aya nu beunang ceulina rampung salamat mah salamat ngan beunang ceulina. Aya nu beunang tak-takna, aya nu beunang belah kencana. Tah eta teh biasana keur di duniana salamat mah salamat tuh geus meuntas sirot ngan rada loba tatu, loba gertihan, loba luka. Biasanya di duniana kurang kuat tina hablum minallah atau hablum minanas. Sebab lamun aya hablum minanas jeung hablum minanas nu bagus, hablum minanas sae, hablum minallah sae, eta kaya-kaya aya benteng Pak, aya pager, aya naon ngajaga tina sirot kiri kanan. Pan urang lamun mentas jambatan komo bari alit Pak, eueuh ceceklan mah hesenya. Ngadeg-degnya. Tah lamun keur di dunia saya hablum minanas jeung hablum minallah. Nah, eta dina hasia sawi mah duanana jadi ceceklan urang halang. Bisi aya serangan useup gede teh eta. Kahalangan urang. Mudah-mudahan urang salamet. Mudah-mudahan da pasti urang teh kadinya teh pasti Pak. Pasti kadinya. Bahwa sirot teh hak kade, hak pasti terjadi Pak. Moga-moga urang maot kacandak la ilaha wios eta mah kieu hapunten nya hadis nu umum nih sajelema di akhir hayatna ngucapkeun la ilaha illallah dahulal jannah hadis berlaku umum itu sanes ari dina tafrean hukumna mah kieu teh Pak bisi kieu nya punten urang candak mafhumna heula ajengan cina aya kiai jalma soleh aya jalma bager ahli ibadah di rumah sakit teu damang eta cina diinfus bari ngangge oksigen dina bahamna ti eta mesin oksigen di rumah sakit sok disada geuning Pak mesin alatna tut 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 dugi ka maotna cina eta jalma soleh teu ka kuping ngucapkeun la ilaha illallah nah kafir henteu tah eta bahayana Pak lamun salah paham kade sareng bismillahirrahmanirrahim ari talafud ngucapkeun la ilaha illallah hukumna sunat ngucapkeun nama sunat tingali masih jalmi memeh maotna we tukang sholat tukang ibadah husnudon urang anjeunna maot nyandak iman Islam sabab lamun kieu teu kadenge cenah keur maotna ajengan teh keur sakarta pan loba nu ngalongok cenah loba nu ngadamping santrina aya alumnina aya didenge-denge teh teu kadenge la ilaha illallah meureun lapur lamun ukuranna kadinya sedengkeun talapur nujuk kitu teh hukumna sunat ngucapkeun nama sunat Pak da ari imanna mah qabul idan dina mana dina qalbu dina nurun robaniun latifatun gitu wa mahalluha fil qalb aya ta'rifna allati yufariqu bainal haqq wal batil aya nu na'rifan wa huwa haqiqatul insan wa huwa al mudrik wa al mu'atabu al mu'aqabu dan seterusnya insyaallah di dieu Pak dina qalbu la ilaha illallah kacandang maut insyaallah salamet amin tuh mentak dikir pang abdolna dikir lafad kalimah thayyibah kalimah samratul jannah kalimah samanul jannah kalimah miftahul jannah yakni la ilaha sareng bismillahirrahmanirrahim ari zikir kabagi dua aya zikir adad yakni zikir jalma awam ngudag bing bilangan aya zikir khos zikir khos mah ahli wusul ahli thariqah urang mah jelema awam ulah waka kana dikir nu khusus-khusus zikir anu biasa baik awas urang mah jelema awam ulah waka hayang zikir nu ahos-ahos nu thariqah urang mah jelema awam nu biasa baik ulah ulah kikituan urang mah jelema bodoh ngan ulah nyalakeun urang mah nu normal we dikir adad dina dikir la ilaha illallah ge urang mah madna matobiina sing leres marah ceuk Syekh Nawawi Banten malakna teh eta madna madli takdim meunang leuwih ti 3 harkat
keur diajar ngasupkeun kana wajib istighna jeung iftiqar menang la ilaha illallah. Urang mah jalma awam nu bener matobeina, nu bener makhrajna, nu bener panjang pondokna eta heula we urang dikirna. Ulah nurutan, ulah waka nurutan ahli-ahli wusul eta mah geus belah ditu, Pak. Ahli wusul mah atuh. Guru mursyidna ge eta mah belah ditu eta mah. Urang mah jalma awam. Ulah waka make syarat khusus urang mah dikirna nu penting mayun ka kiblat, saena gaduh abdas, saena make seseungitan, nganggo sorban, ngangge siwak, mayun ka kiblat. Kitu we heula urang mah zikir keles urang mah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ulah wake make nu sejen-sejen heula aturanana. Ieu mah wajib make kopiah warna warna hidung putih. Ulah waka kikituan. Ulah. Lain pakeun urang tah mah. Wajib make dasi dikira ulah waka kikituan urang mah. Ulah waka. Komo wajib make tasbih di surga. Ulah pipilun urang mah. Urang mah yang biasa-biasa saja. Dikir adat, dikir bilangan, mahraj panjang pondok tajwidna sing bener. Amin. Ya Robbal malah hapunten dia keur urang nu awam sareng kangge urang nu awam dikir nu ulah dikantun ba'da subuh sareng bada maghrib nu kawarid ti para ulama ti dituna ti Kangjeng Nabi yakni tiap bada salat utamana ba'da subuh bada maghrib ulah dikantun subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali, makruh dileuwihan la ilaha illallah 88 kali. Eta we urang mah ulah dikantun, Pak. Dikir urang nu awam, awas, dikir urang anu awam. Dikir urang nu awam. Beresna tepan assalamualaikum warahmatullah. Awas uluk salamna ulah jiga taraweh loba nu batal. Huruf mim can anggeus beheung geus malik batal salat. Contoh sanajan macana bener as-salah ta ieu geus gerak batal salat teu sah. Kedah antosan ke huruf mim assalamualaikum tut hitut wa barakatuh sah sebab tutna sanggeus mim kum. Wayahna tabarudak pamuda pandina taraweh mah ya Allah teu sah salat teh ujang kitu teh. Nu kadua salat bisa teu sah ti awal capek-capek dina tungtung salah praktek. Contoh dina aweh salam dibuang alif lam diganti ku tanwin, menang soteh diganti ku tanwin di luar awe salam. Contoh at-tahiyatul mubarakatuh sholawatu tan aya assalamu alaika genti asna alif lam gentos ku tanwin salamun alaika sah tapi dina awe salam kudu kakuping ulah salamu alaikum micen alif lam atawa alif lam diganti ku tanwin salamun alaikum batal. Kedah tepat ngalieuh beheung saenggeus huruf mim kedah bener maca awe salamna alif lam kedah hadir assalamu alaikum tuh assalamu alaikum warahmatullah tut teu kudu kakenca assalamualaikum dina geus hitut batal. Bujang-bujang kitu kakarak nepi kena huruf mim encan kaburu hitut as-salatut batal. Tapi atas dugi kena huruf mim mah sah salat. Wayahna ya wayahna. Abi ningalina taraweh geuning Pak. Ya Allah. Keur mah babacaan ya Allah duka martabat naon disebut hadar sanes teh macaan. Mangga wilujeng sing salamet. Sing arageng rizkina
nu ari cala nu produksi kue snack sing mararajeng Allah sing tambih bareunghar sing lalunas hutangna amin ya. Dari hirup mah kudu boga hutang. Lamun jelema teu boga hutang hiji ciri geus sagala loba duit geus puluhan triliun, kadua duit teu loba tapi teu boga hutang ciri teu dipercaya ku batur tukang usaha mah teh. Mantap wios gaduh sametan manu teu meunang mah gaduh sametan pake mewah-mewah. Ari kitu mah pake naon? Pake perjalanan kasab urang nu wajib nalika urang gaduh hutang tos mentok teu aya meunang ti Baitul Mal eta gorimin kenging. Ila da ngajuk Ino Paribon mah waya da teu tiasa. Da eta mah wants lain needs lain kebutuhan hidup tos. Teraskeun la ilaha illallah afdhalul dzikri. Masya Allah. Malah supaya ngeusi la ilaha illallah supaya ngeusi ulah waka kena toriko urang teh lebetan heula ngaos sujud kidambaqo mukhafatun lil hawa si sareng qiyamuhu binafsi wahdaniyat kudrat irodat ilmu hayat sama basar kalam diran muridan aliman hayat samian basiron ngaos heula eta supados tiasa nonjok memeh nonjok bisa meureup memeh lah teu aya hate mah geus aya kedah tiasa meureup memeh da moal aya jelema nonjok meureupna pandeuri moal aya kedah ngaos eta kayak kumaha ngajeng adiwan di rotinan eta pangaosan teraskeun eta supados diajar ningkat dikir la ilaha ya Allah ya Karim benten sareng dikir anu akhos dikir golongan ahli wusul ahli tariqah namina ge eta mah martabat asul urang mah duka martabat asul jigana urang mah masih martabatna martabat ajul aya asir panghandapna naik kana ajul tina ajul kakarak kana asul ngan kabeh bika ku Gusti Allah asir gerakna urang lempangna urang ajul jaulah teh bergerak bernaon tina lempang teras berdinamika milarian pengetahuan milarian kasab milarian pengalaman bergerak sebagai makhluk manusia bernama manusia di alam dunia sebagai khalifah pasti aya serpil ardi bergerak di alam dunia muter di alam dunia terus pergantian kahirupan ti poe ka poe ti minggu ka minggu ti bulan ka bulan ti taun ka taun namina ajul puncak nama asul sing usul nepi ka Gusti Allah kabeh bika ku Allah awas urang mah eta we dikirna nu sederhana subhanallah sing bener ulah bancang teuing babacaanna balul urang mah nu awam nuturkeun sing bener Akbar ulah kitu sing pasehat we urang mah da urang mah teu rarempo ieu Allahu akbar urang mah nu normal we ieu mah geus hayang ka guru mursyid ulah waka punten nya sakelas Mama Abu Yadim Yati Pandeglang di lembur abi di Pandeglang gaduh guru namina Amatu Bagus Ahmad Baki Sempur Paleren Mama Sempur sakurun sareng Mbah Hashim Asy'ari ngaos di Syekh Soleh Darat Semarang terasa sarengan di Mekah ka Syekh Nawawi Al-Bantani kakasih Syekh Nawawi di antara orang pribumi namina Syekh Tu Bagus Ahmad Bakri bintu Bagus Ahmad Saida saangkatan sebenten usia saalit sareng Ahmad Ciwedus ama Sobari ulama nu maot usia 127 tahun di Banten mukim di Pleret Purwakarta di kampung Sempur Karaton mantena saumur-umur Pak tiap dinten saum teu liren saum usia 127 Pak
Ngan aneh nuju saumna teh kieu tah Pak, upami ibtor teh ngabatal teh kieu anjeun mah buka puasa. Cekap we curug dicalomkeun kana cairan. Kecelak sakeclak. Kek mamna wengi sageung muncang sangudi mamna. Saur putrana aya keneh biyoyokeun. Masya Allah Pak. Eta nyarios tahun 70 ke Abuya Bustomi Cisantri Banten. Saur mama sempur Bus. Di zaman koari majaman ayeuna kiwari geus hese neangan guru mursid boro-boro pi guru mursidin pi muriden ahli torikoh ge geus hese paling oge ayeuna mah aya teh tabaruk ngalap berkah kana dikir torikoh disebut ahli torikoh mah jang jauh saur mama sempur saur saha ulama nutos teruji ku ulama-ulama lain di Indonesia wungkul sampai ke Mekah diakui beliau. Masya Allah Pak. Mantak ayah ijma tasawuf aturuk kulluha masdudatun alal khalqi illa ala man iktafa illa alaman iktafa atharan nabi sallallahu alaihi wasallam. Aturuk utawi sake toriko kulluha tegese sake tareka iku masdudatun sakabe toriko geus ditutup alal khalqi ka sakabeh jelema illa alaman kecuali menang bertorikoh ungkul kajalma iqtapa anu taat nuturkeun kana sunnah Rasulullah insyaallah ya kan urang mah boro-boro totorikohan salat nu bener ge can kantenan wudu anu leres ge can kantenan abdas urang ge can kantenan hayung udah gurag jek batur itu guru mursyid diudag-udag guru di lembur nu ngajar sapina ditaringgalkeun nyebutna teh naon ajengan di lembur dewek mangajina ngaji cangkang ngajina ti baheula ngan surutul wudu'i guru nu anyar ieu mah roh nyawa murid teh dibawa ka langit ka-7 dipangmentakeun hampura ku guru di akhirat ke engke jaga bakal diojayan kade hati nepi ka di abdi di Banten dia mah nepi ka rame jeung abdi dordar aing ngaku mursyid ari kalakuan di umum dikir kuat aneh-aneh dikirna Pak nepi ka malaikat dicarekan nepi ka malaikat dibeberik aing ditanya ku rencang sim kuring ti Tanara Banten eta kumaha cenah di dinya harita aing cenah poho keur pana menya aya pana ngaku nepi ka Jibril Jibril kadieu minta duit ieu keur ngabangun pasantren manya aya Jibril kos ngageruan Jibril kos nyauran pagawe Bank BRI hati tos urang mah tuturkeun ajengan di lembur tos sakitu ti abdi mawasiatna tuturkeun ajengan di lembur nu biasa ngage sapina ngage bajuri ngage patal muin ngangge aqaid 50 kifayatul awam johar tauhid tijan eta urang tuturkeun tanwirul qulub azkiya palidituna ihya hikam eta we tuturkeun nu ngaos eta di lembur ulah neangan nu ka ditu ulah kabdi kudu ararane ulah kabdi malah hapunten Sayyidi Abi Hasyani Syadzili qaddasa sirrah salah seorang waliullah anu agung wadekna toriko sadiliyah nyarios kieu saur anjeunna law nazartum ila rajulin u'tiya minal karomati hatta tarabba'a fil hawa lamun anjeun kabeh ning lamun aranjeun ningali ka hiji lalaki anu loba dibere karomah kaistimewaan hatta tarabba'a sehingga nepi ka bisa hiber nangtung fil hawa di awang-awang saur Syekh Abi Hasan Sadi fala tagtaru pepeujeuh ulah rek kataripu anjeun kudu kitu tingali heula pendakan heula ku anjeun kumaha kaayaan sapopoena eta jalma nu ceuk batur bisa ngapung lamun dina sapopoena tina anil amri tina parentahan Allah teu pernah ngantunkeun parentahan Allah bujang-bujang anu wajib bujang-bujang anu bangsa wujubna cacak-cacak anu sunat bujang-bujang sunat anu muakad goer muakad gitara dikantunkeun mangga tuturkeun apunten Pak Abu Yadim Yati Banten sawengi wiridan Qur'ana 30 juz hatam mantak teu aya nu kuateun tarawih jeung anjeunna tiap puasa da anjeunna mah di luar Ramadan ge sapeuting hatam Qur'an 30 juz tarawih saquran pun guru ti kawaluti nusa Mama Ending Abdul Qadir jumeneng keneh usia 84 tahun tara disapeker
tiap salah sakadua kiai di Ciwedus, di Benda Kerap, di Cirebon, di Tasik, di Cianjur Sumping, abring-abringan ngaraos nakir hikam di Anjeunna. Tesepuh tara disampaikan. Nyarios ka abdi yang haji cina mang haji mah ngilu berjamaah jeung Abu Yadim Yati taraweh ngan kuat 4 rakaat. Alam dunia puyeng cina asal jungkel. Sabeting 30 juj Pak. Untung di rawa mah sabaraha juj. Di lembur urang di dieu sabaraha juj tiap wengi taraweh. Alhamdulillah Pak Ajangan sawengi duka sabari hatam Quran taraweh di dieu mah ceun tamat Quran lagi. Wah orang dia mah tingali atuh tiap tos al-hakumut pasti kulhu, tiap tos wal asri wailul alam taro tuh kulhu teh cenah ajangan eta teh pasti satilu kali baca kulhu satamatan Quran hidup kulhu. Aduh ulah nyepelekeun ka tukang kulhu. Agung ganjaran ti zaman sahabat teh nganu macana sahabat baheula. Aduh mudah-mudahan sing jara di ahli kulhunya. Amin. Ulah gagabah kulhu teh bisa jadi boga ahwal makomat. Di mana aya jalma tos sering gering, titik brek bae gering, mes-mes dokter mes-mes rumah sakit. Wih ka bumi sabulan teu damang deui. Ka rumah sakit ka dokter deui wangsul deui sering teu damang. Wayahna kuno jagjag kuno sarehat keluargana hiji calikna payunkeun sunat payun ka kiblat 2 bobona sunat payunkeun ka kiblat 3 pasihan tasbih piwarang seueur wirid kulhu wirid tuh sahajalma nu 7 teu damangna memeh maot seueur wirid kulhu sarua jeung boga martabat ngabogaan insyaallah dipaparin martabat ahwal makomat darajat rohani anu luhur amin ya robbal. Tuh wayahna kawajiban nu hirup punten kawajiban nu jagjag anggota keluarga mun nu teu damang carogena si mana aya keneh malah ku anak dibantuan ku incu dibantuan wayahna Kang Asep wayahna wartosan anak urang incu urang jaga mun bapa geus kolot geus 80 sering gering wayahna marane sing daek bakti kang kolot bapa mah teu hayang nanaon pangingetankeun bapa payunkeun diuk jeung sare bapa payunkeun ka kiblat nu kadua pang pariksaankeun pakaian bapa bisi aya najis panggentikeun kasep ujang di mana bapa geus larempo kanak bejaan pang nyeri-nyerina urang gering kolot anak teu lol acan nyeri pak ulah gagapah komo di masa tua masa muga-muga urang mah masa tua teh kitu ku anak dipikanya ku dulur dipikanya amin ya robbal muga-muga we muga-muga malah dina Raudatul Muhtajin Bapak lamun keur gering kudu ngadamel wasiat sahajal manu keur gering nanti nyieun wasiat perkara wajib wasiat wajib contoh wasiat wajib teh nulisna kertas anak aing mun bapa maot maneh ulah ninggalkeun salat fardu ulah ngahutang kana bang ulah main bangsa pengharaman ulah kaluar tina ahli sunnah wal jamaah ulah jauh jeung ulama ahli sunnah tah ditulis ku urang tapi dicarioskeun teras ditulis disimpen handapeun anggal kertas teh geletuk urang maot jaga di barjah bakal ngumpul silaturahmi arwah bisa ngobrol tapi lamun teu wasiat heula ima ditulis wa ima diucapkeun engke maot di barjahna kumpul jeung sesama arwah mukmin tapi jadi arwah gagu pire teu bisa ngobrol. Hadisna hasan terdapat dina Raudatul Muhtajin. Tuh. Tak ulah gagabah lah. Mun urang boga kolot gering wayahna keur nyabage balik jual heula motor teu boga ongkos ge longok. Amin. Ya robbal alamin. Punten ya. Pang abdolna goslul mait. Pang abdolna numandian mait wayahna anak dulur si mait lamun si mait boga adi boga lanceuk anak lanceuk si mait anak adi si mait martabat asobah leuwih utama ngibakan mait bahkan lebih utama ngapan mait
dugi ka hamdul janajah mikul mayit ge manggul mayit ge pang abdolna anak dulur anak kunaon lain anak lah keur hazan keur duka cita ku anak dulur ngan wayana upami nyandak mayit ka makam urang ngajajab teu make kendaraan mayit ti heula jelema ti pengker mayit ti payu kitu di urang mah nya kitu sanes kitu teu di urang kumaha leres kitu nya mayit ti payun jalmi ti pangker keun heula eta mah masalah posisi ngangge kendaraan mah ngangge kendaraan pasti kedah dipengker abdolna benten nu ngangge tutumpakan kedah jeung teu nah terus cana ke masjid si dulur nupang utama nama anak dulur teteh nu ngimaman sholat ngan ajengan da aya kiai sepuh nu sumping mangga ngan sunat dina nyolatkeun mait mah manjang barisan ka pengker mun aya genepan teh jieun 3 jajar ulah kagigir abdollah ka pengker wayah sholatkeun ngan hapunten ieu mah kayak kumang ajengan Iwan guru urang guru abdi mah mun nyolatkeun mayit teh si janajah teh mun sakalian keluarga karabat mah sok diganjel dina ieu tah dina tak-takna ku bantal ipis lep waktu sholat supaya mayun ka kiblat jadi teu nangkara kieu wios nangkara ke sah da ngan ieu mah kautamaanna si mayit bage mayun ka kiblat lain nu sholatna wungkul gitu dari mayit mah teu jadi arah sholat sing mayitna digigir nu sholat mah tetep kudu lain kudu mayun ka gigir da mayit mah lain arah kiblat sholat mah rek sholat naon wae mayun ka kiblat tuh tos jadi kadinya wios ieu teh wios tos heulanan alhamdulillahnya kamari tos jarakat fitrah urangnya zakat awak alhamdulillah bubuhan abdi mah zakat fitrah teh teu diangkat jadi amilin mantak ngabentuk jalira di KRW-an abdi hiji cekeng biasna ulah kurang ti 2,7 kilo nyandak kapun guru ti Cintawana di Tasikmalaya 2,7 kilo kadua cekeng biasna ulah dicampurkeun bisi sipulan jahit nu ngajakat fitrah dirina bari jahit dekayan miskin komo bari pakir maka berhak nerima beas zakat fitrah ulah dugi ka beas zakat fitrah anjeunna wih deui ka anjeunna imma seueur sadayana 2,7 cekeng wa imma sakepeul kitu kenging ulah katuang da abdina sanes amirin nu berhak nyampurkeun beas abdi mah panitia cekeng alhamdulillah zakat fitrah kamari alhamdulillah tos sabar tahun ieu meles katampi ku masyarakat fakir miskin alhamdulillah kawitna mah abdi rada deg-degan aduh kumaha nyarek dicandak kena MBG aya nguping-nguping atas perintah saha duka yakin abdi bapak presiden urang moal ditah kitu sate presiden urang teh saha bapak perboronya yakin abdi bapak perbowo mah moal hianat moal abdi uning anjeunna ti nyurju bintang hiji nuju Sapri Samsudin Pangdam Siliwangi anjeunna naik jadi bintang 2 jadi Danjen Kopassus bahkan dina koran hari tadi Kompas abdi nuju Salim jeung anjeunna didampingi ku Sapri mantak sesepan melaan bapak perboro teh di 2014 2018 2000 kamari weh tah tepati teh dan ningali wakil budak keneh lemet rada tepati cocok abdi teh gitu rada hasud hati abdi na goreng cekeng euy bubuhan anak Pak Jokowi da lamun titah debat jeung aing bahasa Inggris wani ngalawan da abdi bahasa Inggris apa sehat cekeng aing ceramah di Singapura sok bahasa Inggris asa wani ngalawan Gibran nah ari Gibran jadi wapres ari aing teh jadi nanaon cek aten hasud abdi berarti dinya teh cocok nanti abdi ku hasud lain ku nanaon ulah nurutan abdi jelema hasud gitu ulah tos para sepuh sadayang Gusti pangeran abdi zikir ngan aya zikir secara lugoh zikir lugoh mah kulu kaulin sakur-sakur omongan yusabu pailuhu anu bakal dipasian ganjaran pailhu nu ngagaweana anu ngomongna eta perkara jadi maca sapinah dikir maca takrib dikir kantenan maca Quran maca istighfar maca tasbih kantenan eta mah bujeng-bujeng kitu ceramah ge tausiah asal ulah aya kalam doror sadayana kalam napun mahdun kalam-kalam nu sae munggu sara maka eta zikir
mentak ulah dianggap sanes majelis dikir, lamun ke rotin eta teh majelis dikir, rotinan teh majelis dikir. Bareng bismillahirrahmanirrahim. Ari ngaji rotin, ngabalag fikih, tauhid, tasawuf, hukumna wajib ain, sabab ilmuna ilmu fardu ain. Lamun teu hadir karena carape komo kebluk hoream tiris hukumna doraka wajib tobat. Ngaji rotin mah wajib ain Pak. Ngadengekeun tausiah caramah mah mulud rajab wajib kipayah Pak, ngan kipai hukumna wajib kipayah. Tak ayeuna Kang Asep ngulem abdi nu hadir tiluan sah jadi urang dia moal doraka moal asal aya tiluan ngan meureun piraku ti Tasik jauh-jauh nu hadir ngan tiluan. Ari ayeuna mah da lain teu loba dibagi dua acara sareng ditonggoh muga moal ditonggoh ke sing sukses sing barokah amin. Pak abdi mah sebagai mubalik tos biasa hapunten sanes takabur. Abdi Abu Ya Uci Cilongok tos biasa nu hadir 10.000 5.000 tos teu aneh di Banten mah Pak. Da abdi mah ceramah punten mulud rajab kecuali malam Rebo, malam Kemis, malam Jumat aya di Tasik. Sadayana pul kangge tahun payun tos saep ku Banten. Nu ngulem teh di Banten. Tos teu aneh nu hadir ribuan teu ngaruhan kana hate abdi sugan mustamil loba mantak mengaruhi henteu. Boro-boro kitu tiluan ge abdi mah jadi asal tina tiluan aya bendahara nu tanggung jawab. Da eta kunci nama. Saleh. Punten. Sayang seribu sayang masyarakat awam patuker mana nu wajib ain mana nu wajib kipai. Ari kena tabligh akbar alit-alitan jika kena kewajiban nu bersifat aini. Nah ari kena ngaji rotinan nganggap sapira nauzubillah min. Apunten. Dupi di dia sok aya nu maot. Oh syukur. Aya sok aya. Aya. Punten dupi nu maot di dia lamun diibakan ku ustad atrapi kacuci seti motor. Ka ustad. Tah eta para ustad para kiai nu sok ngarumasa ngaruatan janajah dugi kang ngurebkeun teh tukang-tukang minggonan. Elmuna teh tina minggonan para sepuh tina ladang pesantren terus kana minggonan. Engke nyandak masyarakat anu kersa dilatih ku ustad ku ajengan jadi tukang nguruskeun janajah. Eta teh kudu make ilmu ngibakan mayit teh ulah gagah. Lamun ayam mayit diibakan lain kuno ahli bari teu bener komo najis masih keneh nyangkrung dikubur eta janajah jerit eta arwahna hayang geura dibalikeun deui ka hayang dibalikeun deui hayang diibakan deui ulah gagaba bakal karasa nauzubillahi min dzalik. Boro-boro najis Pak dikurebkeun teu dipadom pakuburanna teu dipadom teu ditungkulan ku ajengan mantak makam baheula mah sok aya patok arah kiblat teu di kiblat janajah teh. Lamun aya mayit dikuburkeun komo jiga zaman corona kamari zaman Jarkowi geuning loba nu maot corona cenah nya. Geus nipu wungkul teh tukang hianat wungkul corona teh nauzubillah si garoblog setan Yahudi wungkul ka teh corona teh. Ngaruksak nagara di salam dunia, duitna dimiskeunkeun ti tah mayar vaksin. Ari geus ayeuna geus eueuh corona tangkurak kata gitu. Eta bisnis tangkurak Yahudi nauzubillah min dzalik. Ngan pamarentah di negara mana wae teu berdaya ngalawan corona, ngan negara-negara tertentu nu bisa ngalawan. Kok mau Indonesia mah harita zaman Jarkowi itu dah. Ngomong bahasa Inggris kepal paleup. Nauzubillahi min dzalik. Eta zaman corona tinggal di ngubur Pak. Aya nu make peti kebrus. Gan teu ditajong ngungkul peti mah itu. Ya Allah duka ngiblat duka henteu Pak. Sebab jelema sieun nyampeurkeun peti mayit Pak. Cenah bisi nular nauzubillahi min. Lamun aya jalma dikurebkeun teu mayun kiblat teu madep kiblat eta arwahna jerit-jerit ngajerit ya jeritan hayang dikiblatkeun dipadepkeun kana kiblat mentak cek ulama lamun kira-kira 3 poe can buruk janajahna buru-buru gali deui adepkeun kuburna ka kiblat padep ka tos dikurep sadinten cek ajengan teh mana nu dikubur teh telat ajengan supik geuning ieu teu ngiblat buru-buru gali deui padepkeun ka kiblat.
pentingna aya nu ngarti kena pikih di lembur kade Pak. Ulama pakih, ulama pokoha ahli pikih leuwih utama batan ulama khutbah tukang ceramah jeung sim kuring. Mulia keneh tukang ngaji sapinah ngawuruk sapinah di lembur batan tukang ceramah juga sim kuring. Masya ye hampura daek dikuburkeun mayun kawetan. Daek dikuburkeun bari nangtung. Tuh ya Allah. Boro-boro dikuburkan bari nangtung teu ditalkinan ke aing mambung ajeng mana yang ditalkinan tuh ari ajengan di lembur ajengan rotinan ku si laing dianggap ganggarangan si garoblok dianggap api lain Pak, dianggap sero ya Allah muga-muga para ustadz para kiai para santri nutos marukim di lembur ngurus masyarakat dipaparin kaberkahan kasobaran urang teh priogi kudu gitu priogi karena menyangkut keselamatan urang dunia akhirat Pak insyaallah ya kan lamun ustad di lembur urang pan sok sangeunahna ngajak pitrahan anak nu geus akil balik geuning nya datang ka DKM kuring bapana ngawakilan anak padahal anak geus akil balik bari teu dipenta idin heula anak urang. Insyaallah ya karim ulah gagap untung aya ustad nu sok ngaurak rotinan komo di urang mah di desa urang di dieu alhamdulillah aya pangersa mangajengan iwan muga-muga sing panjang yuswa anjeunna barokah muna barokah ilmu rezekina amin ya Allah priogi ala kulinahiyah di saban-saban lembur aya jalma nu ngarti kena ilmu agama wajib ain wajib lamun eueuh nu ngarti rek saha nu ngabereskeun hukum waris paroid di lembur Pak masyaallah ya tuh masya tuh jadi kadinya wios ieu teh wios tina Nabi Adam nya ditikahkeun ka saha ka Hawa ku Jibril saksi jeung Ijrail Allah ridho jadi hukum ngaranna teras memang tak teu aya hukum Allah anu Allah teu ridho lamun aya jelema neangan nanyakeun ka ajengan papa urang Pak kumanya hirup abdi supaya yang menang ridho Allah asal akur jeung parentah Allah pasti Allah ridho kan mudah-mudahan orang diurin ku Allah diirodah itu amin tuh di mana ridha Allah di setiap perintah Allah di mana bugdu bendu Allah di setiap larangan Allah talajum lujum lamun hayang nyaho bendu Allah dina larangan Allah lamun larangan Allah caraman Allah jeung Rasul digawe sia meunang bugdu meunang benduna Allah di mana mana hayang neangan ridha Allah gawean parentah Allah jeung Rasulna pasti meunang ridha Allah geus teu kudu nanyakeun ka si makoli nu kitu mah teu kudu make makoli inna rawatan Indonesia makoli kudu kikituan masya tos nikah akdun yatadomanu ibahata watin bilabdiin kahin au tajwijin au tarjamati teras tos nikah jeung Hawa maharna sholawat ka Kangjeng Rasulullah sareng bismillahirrahmanirrahim Nabi Adam 2 kali bertawasul punten nyebat jenengan Nabi bari Nabi Adam teu acan uninga saha Muhammad ngan anjeuna gaduh sangki sae moal pati-pati jenengan Muhammad direndengkeun jeung jenengan Allah dina tiang ares lamun teu Muhammad dipika cinta ku Gusti Allah 2 kali diangge hiji janten mahar nikah ka Hawa 2 wangkit diturunkan di surga ke dunia 40 tahun tobat teu acan dihapunten begitu Nabi Adam tawasul nganggo jenengan Kangjeng Nabi bihaqi Muhammadin illa ghafartali Allah langsung ngahapunten ka Nabi Adam Nabi Adamna tawasul ku jenengan Kangjeng Nabi tuh 2 kali diangge ku Nabi Adam Pak
tos ku Allah diridoan Nabi Adam jeung Hawa ngahiji nikah teh. Saur Allah, Adam, uskun anta wa zaujukal jannah. Uskun kudu cicing genah tumaninah anjeun anta ari anjeun Adam wa zaujuka jeung bojo anjeun Hawa cicing genah tumaninah kalawan sabebas-bebasna naon nu dipikahoyong ku anjeun di sawargana Allah ngan pepeujeut fala taqroba pepeujeut ulah rek deket-deket anjeun dua Adam jeung Hawa hadhihi syajarata kana ieu tangkal nu berbuah nu sok disebut tangkal buahul sok cina bebas di surga nuang apel nuang anggur nuang ngan ulah deket tak kena tangkal eta labduhos yuradu bihil amim babil itakil juji wa iradatil kulli. Boro-boro anjeun ngadahar buahna ngala ngadahar deket we geus teu meunang. Boro-boro berbuat jinah ngadeukeutan kana jinah bae muqaddimah jinah teu meunang. Tuh dasar setannya digoda Nabi Adam. Fajalahum syaitanu teh cek setan ka Adam, dam Allah tembungeun maneh abadi di surga supaya maneh abadi khulud fil jannah di surga supaya langgeng anjeun tah sabenerna lamun ngadahar buah eta moal naon ngan anjeun lamun teu ngadahar eta moal langgeng di surga tah ngadahar buah eta jadi langgeng anjeun di surga kadeo ku setan kadeo ku sareng ari ngaran syaiton hayo sagala bentuk kajahatan kagorengan nu susulumputan ngarana setan teu puasa Ramadan susulumputan ngarana setan nyokot barang batur susulumputan ngarana setan maling duit rakyat susulumputan ngarana setu. Pak setan teh lain nu poek wae Pak setan nu poek maca ayat kursi geus sieuneuun Pak nu bahaya mah setan nu sok dinu caang alladzi wasisu fi sudurin nasi minal jin wan nas tah setan manusia dibacakeun ayat kursi ge nyebutna aing ge katalar. Segala bentuk keburukan dan kejahatan yang terselubung namanya setan. Ai sukuna katingali ucang-ucangan awak jeung hulu katutup ku kain ngan kaluhur ngebur rokok bulan puasa. Ta eta teh setan. Diam-diam benci ke pengajian ke pesantren, dia sudah menjadi perilaku setan. Pak, ari ngaran kagorengan susu lumputan apa gawean setan. Contoh, batur meleng barangna dicokot, batur malaweng ditipu ku urang, kita teh pagawean setan. Beda jeung iblis. Iblis mah kajahatan terang-terangan. Contohna motor lain ditipu, dipodaran nu bogana dirampok, eta geus tindakan iblis, Pak. Iblis tah. Ari kitu mah ngarobah laporan SPJ duit negara saanu padahal dipakesan, eta kakara setan, Pak. Loba nu kitu loba. Tapi lamun sudah terang-terangan berapa juta hektar kebun sawit di negeri ini tanpa bayar tanpa pajak di zaman Luhut bin Sarpanjaitan eta mah geus teu boga kaisin terang-terangan geus jadi iblis tah mah konglomerat. Ai rakyat dikekeak ku pajak lalamet di udag-udag tapi kalian cacopet rakyat, betul? Ya Allah ampun PPH PPN. Entak beda Pak hukum luar Islam mah lamun duit bergerak muter keluar beunang ku pajak PPN PPH. Islam mah henteu Pak. Duit bergerak lebih halus. Pajak nate berupa zakat lain pajak tapi berupa zakat eta ge kudu satahun sakali bari nisab. Ari hukum luar Islam mah asal muter we. Balanja ke rumah makan 10%, balanja di anu 10%. Teu acan pajak perusahaan PPH, badan pajak badan. Ya Allah, ieu sawit jutaan hektar. Teu make izin si Luhut ka aku. Eta mah lain setan deui iblis Pak kelakuan. Ai rakyat ngantri hayang minyak goreng. Betul?
harga mahal. Aing teu ngarti PLN rugi wae tara aya nu nganjuk main listrik raya. Leres. Aing teu ngarti Pertamina bangkrut. Naon rugi wae tara aya jelema nu ka pom bensin mah nganjuk heula eueuh Pak sing dulurna ge nu digawe. Masyaallah. Loba iblis nu terang-terangan ngahakan duit ra. Nauzubillahi min. Tak mudah-mudahan Bapak Prabowo teh teu omon-omon. Amin. Amin. Ya Allah ya Karim. Geus loba iblis Pak. Setan mah dihipnotis nu boga motor, bikin motor ke sadar-sadar ka mana motor aing. Tapi iblis mah lain kitu Pak, di podaran nu bogana Pak. Rampok Pak. Setan mah teu puasa teh godin nyumput, setan mah nyumput. Kanyahoan teh pura-pura ciciduh we, henteu aing mau keur puasa ciciduh we balik ka imam. Masih kelas setan kene. Tapi lamun geus kelas iblis mah kunaon teu puasa hareupeun batur wani barang hakan wani udud. Naon sia goblok? Sia-sia aing. Sia ge tukang puasa tukang salat balangsak ye aing teu puasa teu salat sugih teh geus jadi iblis teh jelema. Aba wastakbar wa kana minal kafirin. Nauzubillahi min. Tak kitu ti abdi sakitu ahnya. Itu moal panjang-panjang. Mudah-mudahan putra Kang Asep nu bade di Akadan Enjing aya sidqul qasdian amin. Aya sihatul akdian amin, aya wafaul ahdian amin, aya tarkul manhian amin. Naon eta teh pamitah ngondang deui we engke mulut saya papatungan saya teh. Da sakitu ke urang teraskeun deui datos wengi nu gaduh hajat enjing bade acara akadna dinten Senin mugi-mugi lungsul langsar. Kalayan rumah tangga nu nyandak kana arah-arah udkhulul jannata antum ajwajukum tuhbarun lebet dugi kana surgana Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Urang garaduh putra garaduh minantu garaduh incu muga-muga sadayana disalametkeun urusan dunia urusan akhirat kempel ngariung jika dina lebaran dina surgana Allah Subhanahu wa taala. Hiji sawal lebaran ngempel jeung anak incu minantu raos komo di surga sasarangan. Muga-muga kacanda kali. Insyaallah nu gaduh la ilaha illallah mah sadene ka surga ngan anu telat anu ti heula ungkul eta bedana gitu mudah-mudahan geus ada telat saeutik nya gitu asal kempel we ditu nya gitu ya kos nu mudik sok anu telat geuning gitu mudah-mudahan ya sabang sulandi hatur nuhun sabang sulandi urang doakeun pangersa Kang Ajengan Iwan anjeunna ngaos kantos lami di petir di Darul Ulum di Ciamis di apa Habibullah apa Haji Dayat apa Habibullah turunan langsung ti Syekh Ahmad Bandaniji Syekh Ahmad Bandaniji ngaosna sasarengan jeung Mbah Ciwedus di Syekhuna Khalil bin Abdul Latif Bangkalan Madura Syekhuna Khalil Bangkalan bin Abdul Latif ngaosna di Antawisna Karamana oge ka Mbah Ismail di Rirboyo di Surabaya teras ka Mbah Abi Zarin nyandak sanad di Sidogiri teras ka dituna anjeunna lami bertemu ngaos ka para ulama nu aya di Mekah baik ka Syekh Mahfud At-Tirmizi ka Syekh Nawi Al-Bantani ka Syekh Said Jaini Dahlan jadi saha jalmi nu ngaos di Mang Ajengan Iwan kaya-kaya ngaos di Syekh Ahmad Bandaniji saha jalma nu kaya-kaya ngaos di Syekh Ahmad Bandaniji kaya-kaya ngaos di Syekhuna Khalil Bangkalan Madura saha jalmi nu kaya-kaya ngaos di Syekhuna Khalil Bangkalan Madura kaya-kaya ngaos ka dituna ka Ibnu Hajar Al-Hawi Al-Asqalani ka Ibnu Hajar Al-Haitami ka Syekh Zakaria Al-Ansori dugi ka Imam Syafi'i rahimallahu taala muga-muga pasantren anjeunna tambih berkah tambih majeng da upami lembur aya pasantren majeng kabawa terhormat kabawa unggul di mata manusia nu sanes sae di kampung rawa seueur ahli usaha sae kacandak masur ieu lembur alangkah langkung saena deui dikumplitan ieu desa wilayah urang ku pasantren ku santri ku ajengan duniana aya akhiratna aya ilmu kasabna aya ilmu alat ilmu usul ilmu fikih naon-naon aya tambih majeng tambih barokah ieu lembur di langit kabawa seungit urang dieu. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa nama cekap urang maos ya Rabbi bil Mustafa balin sidana waghfir lana ma madha al-karami huwal habibul ladzi ta'atuhu li kulli hawli minal ahwali muktahimi ya Rabbi bil
سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى si'an karami amin ya rabbal alamin. Salatum ma salamilah amin ya Allah. Salatum ma salamilah alal mab'uthi bil millah amin. Muhammad ma guzatillah bihaqqil ismi ya Allah. Ilahi faj'alid dunya lana zadan ilal ulya. Ilahi faj'alid dunya lana zadan ilal ulya wala tushmit binal umya binailil fadli ya Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati umil Quran al-Fatihah.